Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yanji'a. Al-hadits amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza shalla ahadukum falyusalli sholatan wati'in. Idza shalla tatkala salat ahadukum salah sahiji aranjeun kabeh falyusalli maka kada salat itu si ahad. Sholatan wati'in seperti salatna jalma an permisi. Salat taman tegesna salatna jalma layatunu anu teu nyangka itu si jalma anahu kana sanyana itu si jalma yarji'u eta balik deui itu si jalma ilaiha kana eta salat abadan salawasna. Wallahu a'lam bishawab. Al-mukarramun, para kiai, para dewan guru, anu kuring sangat dihormat, anu kuring sangat dimuliakeun. Mugi-mugi guru-guru urang sing dipanjangkeun yuswana, diberkahkeun rezekina, dijauhkeun balaina, ditambah-tambah kesehatanana, ditambah-tambah kamanfaatan keberkahan ilmuna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, tekakantun kasadayana para kasepuhan, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, oke tekakantun ka para pemuda sedang berbudi, sami-sami hadir di kesempatan anu mulia sadayana anu kuring sangat dihormat. Mugi-mugi sadayana ditambih-tambih taufik hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Para jamaah nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan hidayah sareng inayah Allah urang sadayana tiasa dicalikeun ku Allah di majelis ilmu sekalipun dalam keadaan kondisi hujan. Tapi alhamdulillah urang diraksa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala tina godaan tidak pangajak jeung pambujuk setan. Bagi para jamaah sadayana mungarana manusia urang selalu digoda ku setan. Setan ngagoda ka urang teh di opat arah. Dina surat Al-A'raf dijelaskeun. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aksaruhum syakirin. Setan ngagoda ka umat manusia teh dina opat arah. Hiji urang digoda ku setan teh di belah hareum. Naon maksud jeung tujuanana supaya urang teh dipohokeun ka akhirat, supaya urang dipohokeun kana maut. Lamun urang geus poho kana akhirat, lamun urang geus poho kana maut, para jamaah sadayana, maka otomatis urang bakal sembuh dina ibadah nu maksiat ge ongkoh bae mulai taubat. Eta digoda ku setan di belah hareum. Kaduana min khalfihim, urang digoda ku setan teh di arah belah tukang.
supaya naon, supaya dihubud duniakeun, supaya urang teh hubud dunia. Ketika urang geus hubud dunia para jamaah sadayana, maka otomatis urang bakal nganomor hijikeun perkara akhirat, bakal nganomor hijikeun perkara dunia, bakal nganomor duakeun perkara akhirat, bakal nyepelekeun kana perkara akhirat lamun urang geus hubud dunia. Kajen teh ketinggalan berjamaah sholat, nu penting boga keuntungan 30.000. Benar teh para jamaah sadayana rela ninggalkeun berjamaah. Padahal para jamaah sadayana ketika urang ningali kisah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ngagaruhan kuda 800, bari kuda lagi 200. Dengan ini waktu Nabi Sulaiman para jamaah sadayana sedang asik-asik nak ningali pertunjukan kuda-kuda na anu bararagus, sehingga eta Nabi Sulaiman poho kalau sholat asar sehingga kaburitan. Nabi Sulaiman para jamaah sadayana merasa menyesal. Pikeun jalma anu sampurna keimanan nama kitu, ketika katinggalan ibadah teh ngarasa menyesal, ngarasa kaduhung, maka Nabi Sulaiman tobat ke Allah Subhanahu wa taala ku gara-gara kudana kaburitan sholat asar. Kumaha rasa penyesalan Nabi Sulaiman? Maka eta 800 kuda nu sakitu baragusna ku Nabi Sulaiman dipeuncit kabeh. Gara-gara sia aya kaburitan salat asar. Peuncit ka. Nya bagikeun dagingna ka urang liut. Aduh, masalahnya. Itu mencengadahan dari kuda mah nya ku jarangnya pada jamaah Sulaiman mah. Dipeuncit. Karena penyesalan. Urang mah katinggalan salat asar biasa-biasa wae nya. Masalah ongkoh bae urusan bebek. Lagi teh keunitan eta bebek can nyayang macan aspara kana atuh. Nang bebek wae can salat asar oge masyaallah ieu bebek. Nabi Sulaiman mah kuda 800 dipeuncit kabeh kana halangan kana ibadah. Masyaallah tabarakallah. Santosna kitu para jamaah sadayana karena Nabi Sulaiman penyesalan. Ya, penyesalan karena Allah, maka Allah diganti kendaraan. Diganti ku naon? Diganti ku angin. Kira-kira angin lebih bagus ketimbang kuda. Ya, kuda mah kudu marabah. Kuda mah kudu minuman. Kuda mah kudu mandian. Wah, kudu ngurusan. Tapi lamun urang boga kendaraan angin, teu kudu make bensin. Hayang urangnya ka Cigudeg tinggal ngaparkeun sajadah. Masyaallah. Ya, hayang kalau lihat tinggal ngaparkeun sajadah. Ya, urang menang bansos kudu nyokot di BRI cenah Jakarta, dina make sajadah wae. Aduh. Subhanallah raja masa dayana. Indah luar biasa. Gitu. Bikin sempurna keimananana ketika ketinggalan ibadah merasa menyesal, merasa kaduhung, merasa hajat. Gitu urang ada iman ipisnya. Tapi biasa-biasa wae. Bahkan pada sadayana saya Umar. Dina hiji waktu saya Umar saking asik-asikna di keluar korma. Anjeunna sampai ketinggalan sholat berjamaah asar. Da andal imana, maka nan saya Umar ngarasakeun kaduhung jeung hajat kalau menyesal ketinggalan sholat berjamaah asar. Akhirna eta kebon korma disodakohkeun ka Baitul Mal. Lamun dihargakeun teh mah eta kebon korma teh 600.000 dirham. Lamun dikana duit urangkeun 4,2 miliar. Dibikeun ku gara-gara katinggalan salat asar. Tah bisi aya nu urusan bebek, kaburitan salat asar, bikeun bebekna kabeh. Gara-gara sia aya kaburangan salat asar. Tah satam hayang bebek. Insyaallah kusin gue di bawah mudah-mudahan. Aduh, masyaallah tabarakallah. Urang mah nya rela urang ngabelan duit 30.000 ninggalkeun kerja. Masya Allah. Jadi para jamaah sadaya kurang digoda ku setan tibulah duka supaya kurang dihubud duniakeun para jamaah sadaya. Sehingga kurang tengurusan perkara akhirat. Akhirat mah kumangke sakapanggihna. Benar kan? Nah. Terus eta setan nggoda ka urang teh di arah beurah kanan. Supaya naon para jamaah sadayana supaya disangekeun kana ibadah. Kira-kira ada ibadah sanget apa gitu? Sangetnya gitu. Rek sholat berjamaah lamun teu sanget maka sholat subuh pinuh sholat. Sebab sanget paling tiluan. Ya aki-aki biasanya kalau sadaya pemuda mah jarang subuh.
Kalau banyak aki-aki, benar kan? Kadang-kadang bisa lagi keberangan. Itunya para jamaah sadaya. Disangeutkeun kan ibadah. Gitu. Terus para jamaah sadayana digoda deui urang ti belah kiri, di arah belah kiri. Supaya naon? Supaya diresepkeun kana maksiat. Supaya diresepkeun kana ai gotong royong musola mah meuli datang ai kunaon nyin panggung jeung Agustusan pangharum. Nah, tapi lain urang dieu lain orang mana. Nah, Akhirnya para jamaah sadayana sami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan memang para jamaah sadayana sifatna setan teh ngagoda ka urang teh teu bosen-bosen. Bahkan sampai ke Nabi Allah Adam digoda ku setan 250 kali. 250 kali ngagoda sehingga Nabi Allah Adam turun tina surgana Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu para jamaah sadayana kita setan. Makanya gitu di Riyadhus Shalihin para jamaah sadayana inna syaitona yahduru ahadakum inda kulli syai'in wa fi kulli fatan. Sanyanya setan yahduru eta selalu hadir ahadakum ka urang inda kulli syai'in wa fi kulli fatan, dina setiap aktivitas apapun bentuk aktivitas urang. Mereka sawah kata setan ilu supaya naon, supaya di sawahna teu bener, supaya resep di sawahna sehingga pokok kan berjamaah dohor balik asar bener tuh sholatna dina batu bukan ngiblat tuh kan betul bener tuh para jamaah saya sholatna di sawah bukan ngiblat tuh kan betul di pokok teu diresep tuh para jamaah saya ketika urang mereka kebon ya dituturkeun ku setan supaya naon ai melakui ekunan balik mawa cau. Ai balik mawa cau kok teu hadir. Ai ngomong duit balik mawa cau. Setan demes bawa lumayan gitu. Itunya perjamaah terus digoda. Ketika urang rek pasar dituturkeun. Ketika urang dagang ka pasar dituturkeun ku setan. Supaya naon? Supaya ngabohong dagangan. Ya, supaya ngurangan meteran, supaya ngurangan timangga, supaya ngurangan kiloan. Ayo para jamaah digoda ku setan supaya kurang teh benar. Bahkan sampai ke pengajian pun didatangan ku setan supaya naon? Setan supaya eta jamaah di pengajian teh nundutan expire. Ayeuna pasalah deng. Bapak-bapak memes sare urang sunah nyusur. Udang sare sunah nyusur. Kadenge eta bari nurutan nyusur. Karena teu kadenge. Akhirna balik di pengajian halimu datang mukaan tukang pamajikan anu. Ego pasena naon aja ieu. Ai umi teh nurut ka kiai. Bae kiai macam pancen kiai gitu. Memes sare sunah nyusu. Oh, ai gitu onang teh. Eta kiai mah bae cenah gitu. Tapi kan jam 12. Aju hari taya paling tiluan. Coba kamu ada kusia tina sareca. Baru buka kamar itu air nyusu. Baru itu kok jenggotan, kumisan. Waktu turun dari pingsan. Udah cari nyusu balik. Udah gitu. Saat itu anak nasi jenggotan kumisan. Kalau bapak ada sih, aku balik balik. Alhamdulillah emang bahannya. Makanya para jamaah sadayana lamun kurang yang terhindar tina paling sing rajin bae nyusuna. Siap hartanya. Oh, nya para jamaah setan selalu ikut-ikutan bae ilmu bae. Supaya di ngaji teh supaya di pengajian teh ngobrol. Makanya lamun aya jalma ngobrol di pengajian eta jalma teu kasurupan setan. Biasanya ibu-ibunya gitu. Di bapak-bapak. Akhirnya jamaah sadaya. Bahkan ketika orang rek sholat pun digoda ku setan. Supaya ulah husuk sholatna. Pantes orang mau sholatna teh husuknya bener teu? Urang mah husuk teh sholat dina waktu takbiratul ihram ngumpul. Allah, hate nganiatan. Lisan urang ucapkeun kalimat takbir, hate nganiatan. Anu husuk dinya mah begitu baru we. Aduh, ieu
mah bukang di mana suka dia. Apa kami paham aja nanti. Tapi yang isi nasa kami bisa bayar. Anak baca gitu. Tapi lalu anaknya berusaha aja berarti. Ada dia sholat. Sami Allah beriman hamidah. Anak baik uang. Akhirnya masya Allah kita sholat bagus. Gitu akhirnya sholat dari malam maka kasih hadir lamun imam kerada pusing boleh jadi imam kayak. Ulah Pak Ustaz apa sampai Ustaz terus saja. Ketika awak dari pusing imam itu. Kayaknya kita mundur aja di makmum. Bisa ngacok Pak. Ulah naik baca kuliah karena Yasin. Maghrib akhirnya ada ribut itu langsung orang. Dak Yasin dari mana? Kira-kira macam ni ya. Dia tadi tidak orang nurut kayak cuma imam macam ni. Macam imam Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kurang jadi ngajak pada Fatihah. Artinya ganti surat deh. Aduh bisa. Karena kuliah jeung kulhu. Ya, wala antum abiduna ma abud wala ana abidun ma abatum. Pabulah balik kata dirinya. Tuh apa bikin laku minum. Nanang lah. Ganti di surat. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna. Oh, karena inna. Akhirnya jamaah kesel. Inna ilahi. Itu kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Ganti isuk maghrib kayak sholat. Tak kurang satu imam nak ajak modal. Pada serem kan segitunya. Aduh makan lain Pak Ustaz berpusing malah. Bener-bener. Pasrahkan kan saja. Sok ngaco kata. Orang simpul kayak gitu sasasi boring dia mah. Alam ngaco kalau saya. Jadi kita setan kalau saya ngagoda baik supaya orang benar pokoknya. Itunya. Bahkan para jamaah sadayana tidak sampai di situ setan ngagoda ke orang. Ketika rek hubungan suami istri eta setan kirun bae dikit. Naon ya eta bismillah aja. Atau udah mana? Atau eta. Kita dibuka jangan. Bismillah teh coba bismillah teh. Diiti wae. Eta setan siap-siap wae. Masya Allah tabarakallah. Alhamdulillah teh dan sini pengajian teh Bismillahirrahmanirrahim. Cenikna setan wa cenik setan wa rasakana. Cek setan teh keluar kabur. Bismillah kabagian kurang ber. Wah, itu nama setan mau betah. Makanya para jamaah singkah adanya iman tuntung ngabejaan bae. Dan morak kene kan bersolat ya usah kene. Sing eling. Sing eling gitu. Baca doa akhirnya ketatnya gitunya pada jamaah sadayana supaya setan ulah ibu. Sebab namun kurang rek hubungan suami istri teu eling heula ka Allah, teu muji heula ka Allah, teu maca bismillah aja setan ibu. Begitu tos RT, tos setan. Begitu jadi anaknya dua, hiji anak RT, dua anak setan. Akhirnya sok ayo ngariwaan tehnya sok kecina ke setan semua tapi aya wae katong bojona di perapatan. Mungkin eta anak setan. Mungkin RT teu maca bismillah waktu lari. Gitunya para jamaah sadayana. Tenang teh tenang. Eta para jamaah sadayananya kita sepat teh luar biasa magoda. Makan orang sunah baca bismillah heula. Eta mah babarkan mangga bismillah. Kalau salah urangna gitunya. Gitu. Kadang sunah cek ulama di tambahan make takbir. Oh akbar. Udah bedas teuing. Bisi karaget teu ditoha. Enam jam dina. Ngan cenah aya walayu halilu, aya maca tahlil mah ulah teu disunahkeun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cek pamajikan Pak, arek moal ya. Tis manten ya. Masih manten. Aduh, masyaallah tabarakallah. Tis manten ini hebat ya. Yang kedua anak bisi ada tangga daratan, pajak dengan ribu. Udah kali punya sorangan orang hari ini.
Adanya para jamaah sadaya. Eta setan selalu mengikuti para sadaya. Para jamaah bersami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para jamaah sadayana ketika orang melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa taala anu merupikeun ibadah thalabul ilmi, mudah-mudahan para sadayana ganjarna kapendak urang di akhirat di dunia. Di akhirat urang bakal menang balasan ti Allah surga. Di dunia urang bakal menang balasan ti Allah. Ini para jamaah sadayana cek dina kitab Minhajul Abidin bikin jalma anu ahli ibadah bakal diberi keuntungan di dunia ini, di antaranya sarafus sadri bakal diberi nyata dijembarkeun hatena gitunya. Ketika manehna diberi nikmat Allah bakal diberi rasa syukur, ketika diberi balai dan musibah bakal diberi rasa sabar. Ketika dicaci, ketika dipoyok ku batu bakal disabut rasa ewak. Tuh para jamaah bakal dicabut rasa ewak para jamaah sadaya. Eta sarfu sadri nya lamun jangan keuntungan bikin jamaah rajin ibadah. Makana kita upami kurang ningali kana kisah Abu Hanifah. Abu Hanifah bertetangga di orang Nasrani. Eta cai orang Nasrani nya cai pembuangan anak para jamaah sadayana eta ngalir asup ka Imam Abu Hanifah. Sehingga di kamar Imam Abu Hanifah teh terkena cai pembuangan di orang Nasrani teh. Di imam orang Nasrani teh. Ngan eta Imam Abu Hanifah selama 30 tahun can orang tugar tegor. Sok sieun nyinggung perasaanana, sok sieun kumaha gitunya. Teu wani istilahna negor. Ta orang Nasrani teh. Sampai ke Imam Abu Hanifah wafat. Ketika wafat Imam Abu Hanifah, maka orang Nasrani ngalomo negara di tetangga, ya. Senajan jeung non muslim oge para jamaah orang hade berbuat hade di tetangga, aya haknya tetanggaan. Maka orang Nasrani ngalomo. Begitu ngalomo para jamaah sadayana di eta Imam Abu Hanifah aya genangan air. Akhirnya kata orang Nasrani dia berpikir, "Ai cai di mana?" Begitu diteliti ternyata eta cai teh pembuangan di mana. Maka hari tak kene eta orang Nasrani mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu luar biasa para jamaah sadayana. Turunnya makanya orang kita tangga mau hadenya kudu alaku kita tangga mah siring tohong, siring ijeman, siring tangan, siring ber. Bener ulah loba nyinggung ya, ulah loba ngahinakeun, ulah loba nganyeri. Nya urang can pernah urang nganyeri ke can orang nyepat, can orang nyawok, ya, can orang lepak cek pasarna. Can orang nan berkata kotor, misalkan nyinggung perasaan. Nah, kadang-kadang urang sok nyinggung ku masakan. Kadang-kadang itu dosa teu karasa, nya. Urang gegebran dosa teh kunaon eta hasilna asup kana erang-erang tetangga. Ayeuna cita tangga teh sugan we tusuk mah. Mama kadahar teu didohor. Sampai ke asal can aya ngiriman keneh wae. Gorengan eta tangga nage keur borongan. Lain maneh. Eta mah toma dinya. Makana ulah toma teh para jamaah sadaya teu meunang. Toma teu meunang. Kaduana para jamaah sadayana al barakatu fil amah bakal diberkahkeun dina segala kehidupan anak. Bakal diberkahkeun, berkahkeun keluargana, berkahkeun rumah tanggana, diberkahkeun anak-anakna, diberkahkeun kasar usahana, diberkahkeun kehidupan anak Allah. Bikin jalma keuntungan jalma nu ahli ibadah di dunia. Katiluna ayyuhawwinallahu fi sakaratil maut. Keuntungan bikin jalma nu sok rek ibadah di dunia keneh dibalas ku Allah dengan cara naon Allah ngabalasna ayyuhawwinallahu fi sakaratil maut dengan cara nyata dibabarikeun ku Allah dina waktu sakaratul maut. Ketika dicabut nyawana moal dibere ka nyeri. Moal dibere ka nyeri, dibere ngeunah anu aya. Dibere kesenangan anu aya para jamaah sadayana. Bahkan para jamaah sadayana ketika sakaratul maut ya, ketika sakaratul maut pun eta setan tetep datang. Narupakeun kolotna geus teu aya, narupakeun bapakna, narupakeun emakna, narupakeun akina. Pikeun naon? Pikeun nggoda eta jalma dina waktu sakaratul maut supaya naon? Supaya maut suul khatimah. Pikeun jalma ahli ibadah ketika sakaratul maut maka ketika setan datang, Jibril pun datang ngajagaan. Dijagaan ku malaikat Jibril. Sok setan centang wae.
dijagaan ku malaikat Jibril. Bahkan malaikat Raqib jeung Atid datang nganuhunkeun. Sebab para jamaah ketika umat manusia berbuat amal kebaikan eta nyenangkeun ka malaikat Raqib jeung Atid. Jadi malaikat Raqib jeung Atid teh senang gembira ketika aya manusia melaksanakan ibadah. Tapi ketika manusia melaksanakan maksiat jeung dosa, harudang eta malaikat Raqib jeung Atid. Maka dilakukan Raqib jeung Atid, harudang, panas. Harudang, makanya nganuhutkeun ka laksanatul maut eta jaman nya kali ibadah teh. Bahkan para jamaah sadayana tidak sampai di situ eta malaikat Raqib jeung Atid sebelum eta jamaah nya dikuburkeun di mana tempatna eta malaikat Raqib jeung Atid geus standby. Nyamun eta malaikat Raqib jeung Atid standby lamun teh aya seseorang meninggal dunia ahli ibadah geus dikeluarkan di kuburanna. Geus ngajagaan wae. Di mana eta malaikat Raqib jeung Atid nyamunana nya para jamaah sadayana yen eta jalma bakal dikuburkeun di mana-mana. Nah, ieu tina hadis Kangjeng Rasul dina tafsir Qurtubi para jamaah sadayana halaman 105 jilid 11, "Mamin mauludin illa waqad turra bi turabi hatrafihi." Teu aya hiji manusia, teu aya hiji orok anu dilahirkeun ka alam dunia angin sakabeh pujalna dipurukan ku tanah kuburan. Lamun dipurukan di tanah kuburan di Mekah, dikuburna ge bakal di Mekah. Abah Haji Said Mardi di Mekah. Eta sebab bujalna dipurukan tanah kuburan Mekah. Ya, Mama Kiai Haji Asep Luput dikuburna di Mekah di Makra. Mungkin bujalna dipurukan ku tanah kuburan Mekah. Atau lamun teh mati purukan ku tanah kuburan Jepang atau di Jepang kuburna. Ngarupana ieu rata-rata tanah kuburan liut di ngarupana ya. Kaciricinya. Makanya tempat eta hujan, roda kotor eta hujan. Sok aya kotor aya hideung eta dikurukan tanah kuburan. Ketika eta jalma maot para jamaah sadayana kumaha baretona dikurukan tanah kuburanana. Lamun dikurukan kuburan tanah kuburanana garisut teh maot dikuburna. Itunya perjalanan. Jadi kumaha ieu na wae para jamaah sadayana. Kadang-kadang urang Ciamisnya, urang datang dikuburna di dieu, kadang-kadang urang Jakarta dikuburkeun nama di urang. Mungkin eta teh bujana diperlukan tanah kuburan liur atau di liur dikuburna. Nah itunya para jamaah sadayana sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta masalah setannya para jamaah sadayana dulu setan. Nah, terus tidak sholat ahadukum hadis sanes hadis oge nya tidak sholat ahadukum falyusolli sholatan wadiin. Para jamaah sadayana ketika urang sholat teh Kangjeng Rasul falyusolli sholatan wadiin maka kudu sholat anjeun seperti sholatna jalma anu permisi. Artina jadikeun eta sholat urang teh sholat terakhir seolah-olah urang teh moal sholat deui. Lamun urang sholat zuhur teh urang jadikeun eta sholat zuhur urang teh sholat zuhur terakhir, urang teh moal kapamit moal ngalaksanakeun sholat zuhur anu isukan. Supaya naon para jamaah sadayana tak Kangjeng Rasul mere cara supaya urang teh bener-bener dina sholatna, supaya urang bener-bener khusyuk dina sholatna. Seolah-olah urang moal kapamit di sholat zuhur, padahal bener-bener. Ya, urang sholat asar. Jadi ke sholat asar urang teh seolah-olah sholat asar terakhir urang. Hartina urang moal kapamit di sholat asar nu bakal datang. Hartina supaya orang benar-benar supaya orang khusyuk dina ngalaksanakeun sholat. Makanya itu para jamaah sadayana nya, makanya ulama nya mere cara ka urang itu dina Fathul Muin ge aya nya ketika urang pikeun ngadeukkeun kana kahusuan, ketika urang sholat teh pandangan urang tingalikeun kana tempat sujud urang, ulah ditingalikeun ka luhur, ulah ditingalikeun kana tonggong jalma hareupeun urang. Sebab kadang-kadang kita lu sholatnya macam-macam bajuna, ada pakai kaos Golkar, kaos PDI, nya, gitu. Itu langsung hewan macam, berarti lalu Fatihah, gitu. Atau pecah-pecah segala, ini pecah-pecah. Mau khusus salatna para jamaah, tinggal di tempat sujud orang, gitu. Kadang-kadang orang, gitu, orang lain mereka harus sampai batu, GHS. Aduh, nah Ustaz berarti kayaknya nyata kamu juga bagian BHS. Akhirnya itu aja masa dayanya kira-kira pakai BHS. Akhirnya hati itu semua. Gajah depan, gajah duduk, sabir. Ini macam masa dayanya. Makanya BHS sekarang
nasukeun dihareup eta mere. Sok kitu dihareup makana makruh lamun urang salat make baju anu aya merekan. Sebab naon? Sebab ingin khusuk kadir anu sejen. Gitunya para jamaah mudah-mudahan para jamaah aya manfaatna. Isin kuring ngaji di dohor keneh, isu keneh, balik dohor 1:30 berangkat ke Kelapa Dua. Tadi di Kali Pasir ke Kelapa Dua milih naon. Didinya tos maghrib kasih cerai, di cerai ukang yang cenah tahan ieu. Cing kuring berangkatan moal cenah. Deui cing kuring tadi penting mah hayang dirupe cenah. Dibaca untuk silaturahmi we ka dulurnya di alhamdulillah kita mah haji wawan atuh sami ya dari simpuri main toh sama DJ Mari gitunya jadi haji wawan masih kena satu turunan gitu. Tapi teh yang silaturahmi we naon dulur mantap simpuri ngasukan syukur alhamdulillah gitunya Indra haji wawan yang ngaji beli Bandung ngaji urusan bensin berapa beungar henteu ternyata untung nama mun ngaji bae mah istilah dek kaji wae mah istilah dadah wae mah kudu mah maksud beri alhamdulillah ya isu kata terima minggu kan di bedah moal gitu sagitunya para jamaah sering mudah-mudahan silaturahmi kuring aya manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.